Itu nyata contoh letik nama ketika orang dibekalan ku inung bapa keur cicing di kobong salian di kobong ieu kalaka kuli ka Bandung ka Jakarta gitu da eta terkucil ku kolot teu di cenah bekalan bageura aya Mang Soleh teh dieu pasantren ka Banten teu dibekalan nya kuli we ditu teh eta mah da teu bekalan kumaha nya mah nya nongeret gitu. Gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Sumakola arih nafsaka ayyuhal muridu minat tadbiri li amri dunyaka wa huwa ayyuqadirasa sufi nafsihi ahwalan yakunu alaiha alamat taqtadi sahwatuhu yudabbiru laha ma yaliku biha min ahwalin wa amalin wa yahtamu li adzalik wa hadza ta'abun azimun istajalahu li nafsihi wa la'ala aksara ma yuqadiruhu la yaqumu ayuhayyibu adhanhu wa fihi ta'biruhu bi arih. Sumakola maka kari-kari ngucap ieu ki musannif dawan Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari arih sok kudu nyenangkeun anjeun nafsaka kana diri anjeun ayyuhal muridu he eling-eling murid tareqah geus jadi murid tarekat mah ulah sok riweuh-riweuh teuing hirup teh itu ulah tisusuk tidungdung teuing hulu dipake susuk dipake hulu eta neangan rezeki ceuk paribasan nepi kapot ibadah tapi teu jadi naon urang ge usaha ngaladunan nu ge adi matak teu pot ibadah mah neangan padol Allah insyaallah bakal meunang ganjaran usahana oge tah kudu nyenangkeun anjeun kana diri anjeun teh tina naon minat tadbiri tina ngatur li amri dunyaka kade urusan dunia anjeun itu wah loba teuing lah utar atur ka urusan dunia wa bari ari janata tadbir teh eta ayu qadira tu teh yen tak ngatur we sasasu hiji jalma pinapsi dina awakna si sasu ahwalan ku pirang-pirang tingkah bika bengka itu bengka di cara kusorangan anu layakunu hanteu aya janata ye si sasu alaiha kana itu ahwalan teh eta alama netepan kana perkara tak tadi anu netepkeun kana itu mah naon syahwatu syahwatna itu si sasu cenah oge nya kitu kana di wayuda biro lah jeung ngatur ieu si sasu lah kadawa itu si ahwalan maku perkara yaliku janata anu layak patu biha kalawan itu syahwat ta ahwalan min ahwalinnya tanda pirang-pirang tingkah wa amrin jeung pirang-pirang pagawean cek paribasana bika ngatur ieu akhirna biasana istiqomah dina ibadah jadi cul itu biasana asal boga wiridan jadi cul ngatur urusan dunia tak ulah sok teh kitu cenah sok we atur ulah ripuh teuing ketika geus jadi murid thariqah mah urang asal bisa sadar bisa make keun harta mendaga sina diurus ku batur bikeun ka tukang anu percaya tapi itu percaya mentong itu meureunna paling ngontrol sok we ibadah istiqomah tajarrud cenah ibadah ka Allah di hati ulah riweuh teuing lah nepi ka wayah tamu cenah narima bingung ieu si sasu cenah li ajidalika kana arah-arahna itu tadbir kudu riweuh ngaturan tak usah bingung mah pan aya sok ngahalangan kana ibadah itu beda bingung urusan dunia jeung bingung urusan akhirat ketika orang bingung urusan dunia mah jadi matak murangan kana ibadah itu rasa bingung urusan dan akhirat mah jadi matak getol ibadah eta kacekna
Rin ulah cek paribahasana di dunia eta namanya dunia mah ad-dunya majratul akhirah. Dunia mah tempat melakna nurna akhirat teu make dunia mah komo di alam kiwari. Kurang-kurang nama hitungan padahnya tadi teh teratur. Itu dijadwal ieu meureun keur nempo sawah, ieu keur nempo toko, waktu ieu waktu cenah keur ibadah, waktu muruk gitu. Tawahada cenah hari ieu tadbir nepi ka bingung ceuk paribasana pikiran eta tabun adimun jadi kacapean nu pohara anu istajalahu hayang buru-buru cenah ieu sisasu kana tabun adimun linapsi buat awakna ieu sisasu nya wala ala muga-muga naon aksaroma loba-lobana perkara yuqadiru cenah ta anu mastikeun ieu sisasu kana ma eta layak teu tiba ieu si mah mudah-mudahan we keur murid thariqah mah ulah terjadi kitu teh ngariweuh-riweuh sorangan ceuk paribasa nya atuh nu sakitu pa yukhayyibu atuh maka bakal riweuh cenah meureun ta ieu sisasu donahu kana sangkanana akhirna nya jadi takhibudzon atuh api tabiri sareng etep dina nabirna ieu cenah ki musannif bi ari pelapat ari isyaratun ari isyarat ila anal matluba kana sanyana an bisupri eta tarkuhu ningalna ieu matlub lil muridi nya ka murid thariqah wa cenata ari itu si matlub eta mah perkara pi tetep dina mak naon ta'abun kacapean maksudna nyenangkeun teh ulah ripuh ting ulah capek ting gitu. Oke nya kitu kana di wa mu'anatun jeung tegasna nyapekeun amat tadbiru umuri ma'asihi anapun ari ngatur pira-pira urusan kahirupanna ieu si sasuma ala wajhi sahlin tepannya kana jalan anu gampang anu yastainu bisa jaluk tulung isa subihi cenah kalan wajah alamat lubi kanu suprihna ieu sisasu eta palaba asa teu jadi bahaya eta wujud bihi nya kalawan itu tadbir nya tadi teh nya ku diatur we tu anapun ari ngatur urusan kahirupan mah da urang teh di alam dunia teh butuh dahar, butuh nginum, butuh biaya anak kumaha ngan sok atur gitu. Kalau dipika timbul ti susuk ti dundung teh nya ka pot ibadah, pot ngaji gitu mah. Tawalida karena ikilah iki palabasabi waroda pantos kawarid naon atadbiru ari alus pangaturan eta nisbul maisyati nya saparo kahirupan. Tuh jadi mata kahirupan itu diatur sedemikian rupa ditata sing alus eta mata jadi saparo kahirupan. Kumaha kahirupan teh berarti kahirupan urang semoga saparo tur kurs pangaturan jadi maksimal 1% kahirupan teh. Itu urang geus boga ieu modal kandang doma BLK naon boga tak atur sih teh mereka supaya son ibadah kumaha itu ulah teu diatur itu ulah domana beuki beak bergung gitu yang di pasar teu pajeng atau gopet pengaturan si halus itu waktu ngarit aya waktu ngaji aya atuh waktu maraban aya waktu sare nya atur mata atadbiru ari bagus pengaturan eta nisbul maisah sapro kehidupan itu hidup di kobong komo ulah royal nya ku diatur lah sabulaneun kakarek 2 minggu beak gitu ya. Kurang halus pangaturan pama tuh mangka ari perkara koma anu ngadeg bi kalawan mah sope guru ka salian ti anjeun angka ti atas nama anjeun eta latakum ulah ngadeg anjeun bi cenah kalan malina bisa bawa ka anjeun. Jadi sugian yang perkara anu geus ditanggung jawab ku batur kulian anjeun teh ulah sok pilueun nanggung jawab
Itu bisa ngagokan terkecuali anu nanggung jawabna teu parugu mah nya teh mah perlu da jalma mah kudu aya nasihat ad-dinu nasihah bahwa agama teh adalah iratul khair. Nasihat teh an-nasihah ya iratul khair karena nasihat teh nyata ngarepkeun hade. Itu perlu aya kritikna membangun. Itu ulah kritiknya mencemoohkan, ulah kritiknya merenantah, anu matak ngaruntuhkeun, matak kudu kritik anu konstruktif. Itu kritik membangun. Dikritik teh bisa jadi giat, bisa jadi anu. Aya kritik destruktif. Nah, destruktif teh harus mencemoohkan. Geus dikritik teh jadi hancur, jadi ulah tu pama koma bi ruka anka latakum bi nafsika pama maka ari rezeki upama teh mah bekal di santri mah koma anu geus nanggung jawab bihi kalan mah sabar ruka lian teh anjeun geus dibekalan ku kolot anka cenah tah di atas nama anjeun latakum ulah sopirun anjeun bi kalan mah geus di anturan ku kolot hayang kuli di kobong ge nepi ka itu ninggalkeun kobong ke Jakarta ka mana nya anturan gitu. Dalam orang nama itu yang hati ya ge pama maka al rizki koma anu tanggung jawab bi kalan ma saweru kalian teh anjeun nya teh Allah rizki anu tanggung jawab ku Allah an ka teh anjeun la takum kade anjeun ulah sok pipilun ngatur bihi cenah ta kalon itu malina sanata anjeun kan we kumaha Allah rizki mah itu ulah nepi ka cek paribasna curdodo kariga mudah-mudah ngalepaskeun murujulang ngalepaskeun pusing. Nah itu tafsirna yakne negeskeun ki musannif anal amro sanyana perkara eta maprugun tuh geus disalsekeun naon misaking itu amar idqoma tuh ketika geus ngalakonan itu idqod koma ketika geus netah nangtungan bihi kalawan amal saburi kalian ti anjeun saha wa igor eta Allah taala tuh jadi urusan anu geus ditanggung jawab ku Allah geus disalsekeun ku Allah urusan iki apa wa dapatin tuh pilani Allah rizquha ti pati sasatoan anu kumalangkang di alam dunia kabeh ge Allah nu ngarizkian ulah bingung-bingung urusan rezeki itu dan tanggung jawab ku Allah itu nyata contoh letik nama ketika orang dibekalan ku inung bapa keur cicing di kobong salian di kobong ieu kalaka kuli ka Bandung ka Jakarta gitu eta tergoceh ku kolot teu di cenah bekalan bageura aya Mang Soleh di dieu pasantren ka Banten teu dibekalan ya kuli we ditu teh eta mah da teu bekalan ya kumaha nya mah nya nongeret gitu gitu mulai menjawab. Ama ari perkara komatun geus nangtungan bi kana saweruka lian teh anjeun eta lapa idata teu aya guna teh atuh pikiamika dina ngalakon anjeun bi kalan mah. Itu jadi karena berupilueun itu ari geus ditanggung jawab ku batur geus sanggupun anak entong sok ngarieuh sorangan paling ngontrol we. Cing kita domah teh mana juputna nah ngarit-ngarit dolak na paeh sama salah itu nya atuh paya pun makaya naon kieu muka tuh ngadegna anjeun eta pudulan jadi leuwiheun nya ku batu geus tanggung jawab geus anu urang geus turut teh capek-capek jadi weuh-duaan atuh gitu itu mus ku ajangan tepek urus eta sawah itu ka urang lembur tepek we penting paparoanana itu nya siap dulu ya ieu mah tutur teh maju nyuruh pan geus diparokeun teh gitu teh eta kitu gitu ieu ceuk Allah teh cicing ge maneh mah sok ibadah soal rezeki mah itu syariat geus dibekalan itu sawah geus aya nu nanggung jawab hasilna sok mere domang geus ngejawab tokol sewa hasilna geus beres nah riweuh teh sok ketol ibadah muruk naon ieu mah pelenyang di kapasi ka bener kawal mah jadi riweuh jadi dua kali
Kitu eta teh. Anu layan bagi teu sayogya cenah tah naon aya tak bisa saking yen ta tumandang cenah tah ieu si bihi kalawan itu si ma saha daul ukuli itu pirang-pirang kang anu berapa keur anu boga akal mah teu pantes kikituan teh sesuatu anu perkara bisa jawab batur ieu sok kepilueun itu sama perkara rezeki bisa jawab ka Allah ieu kalahkan ari riweuh sorangan itu nya syariatna cenah kumaha nya urang teh geus aya itu sebagai murid tarekat teh dahar teh hese dan itu sandang pangan teh saya pemasukan deboga anu diurus urang entong sok pipilueun keun we eta ari geus biasa paling kontrol meureun gitu tetap cek dina karangan itu mah gentur ketika cenah urang sebagai ajengan beunghar loba sawah sok kabaturkeun tong di riuh ku sorangan cicing mah jemprak hari aja gitu. Keun saone urusan ku batur ke hasilna cenah teu. Kurang ongkoh cenah jadi ibadah mutadiah ongkoh mere cenah hasil ka batur ongkoh. Waedon nya kitu deui bihi cenah tah eta tetap dina itu mak tadi tarkul ubriyati cenah teh ari tinggal ibadah jadi tinggalkeun ibadah malanan wa madonatun cenah teh jeung lalawanan li ahkami rubiyati kadawe pirang-pirang pamasti bangsa pangeran wa munasiatul qadari teh itu jeung matak cenah teh merangan tuh munazah teh merebutkeun kana pamasit ti Allah geus dipastikeun ku Allah maneh teh itah senang ti ibadah ku Allah ulah sok hayang leuwih-leuwih teuing pika turun tangan sorangan ayeuna pot ibadah teh ulah kitu maksudna atuwa ina ma khotoba cenah teh pastina cenah mimituraan itu ieu ki musannif al murida nya kamuri bidalika kalawan itu madkur saking cenah ta irahatun nafsi wela euli anahu kan kalakuan eta ida tawajah di mana-mana madep ieu si murid di hadratir rabi kadoe cenah payungeun pangeran wastaqola jeung katungkul ieu si murid bi aradi tariqi halawan pirang-pirang wiridan tarekat wa amali jeung pirang-pirang amal-amal tarik tuh kumaha taat salat itu mangka cenah ta kosong alaihi kasih murid naon asbabu ma'asihi pirang-pirang sabab khairul kana ieu si cenah ta murid tah eta mah di mana-mana seorang murid toriko madhep cenah ka hadrah pangeran tuluy katungkul kalawan pirang-pirang wiridan tarekat oge amal-amal tarekat otomatis manehna nya aya kekosongan sab-sab kahirupan mah bil golibna itu nyahina ku atuh payati maka bakal torojo we datang ka si murid sae setan wa yuwaswisu tarang ngabalwirukeun setan ka si murid ceuk si murid teh ceuk setan teh geuning maneh ketol wiridan bae mah can cicing wae bae teh ting tur ada hese duit cenah tah itu ngagoda setan teh mata eureun di cenah teh wiridan tarekat teh amal-amal tarekat teh sok sadeka itu tak bakal kitu setan teh eta teh ayeuna pae waya siru cenah tah sareng nariba jadi isi murid eta yudabiru itu ngatur isi murid binafsi dia si murid umuran kana pirang-pirang perkara ayeuna eleh ku setan ku mah teh cenah geuningan rada hese sandang pangan geuning teh aya cenah melekun hayo dikir puasa pamajikan cenah ngarenghik wae itu eta aya kajadian aya itu baheula sok datang ka dieu make gamis hayang wiridan di kobong nya pernah ku ngisi wiridan di kobong terus puasa sabaraha tahun eta ustad puasanya 5 tahun malah cenah itu puasa wae terus beda dia nah itu cenah ieu abdi jadi ketol puasa wiridan teh ieu cenah urang dapur teh cenah kumaha jalan keluarna nya kumaha hayang digawe di pabrik aduh
teh istri ustad jadi gawe di pabrik atuh resik gitu. Tah itu tangan ustad. Aya itu teh eta gitu. Nyahirna udah daripada meureunna duit teu boga da uridan wae. Usaha teu meureunna teu nyahirna jeung dina jeung ka pabrik. Ayeuna ngasuh budak di imah itu si ustad dulu uridan. Minggu lanjutna eta. Nah, memangnya kudu at-tadbir nisful maisah nya kudu diatur sedemikian rupa. Keur waktu anu. Itu. Laisa khairukum mayyatrukud dunya lil akhirah walakin khairukum mayyatanawaluna min kullin minhuma. Itu can kasukeun pangalusna jalma muru akhirat tinggalkeun dunia. Itu akhirat we itu saya dunia teh diala. Tetapi nampang alusna ranjeun kabeh mah jalma anu ngahasilkeun dunia sumawana akhirat itu. Anu layak konguk jenata hantu tumiba jenata ieu si mana murid aksarohak kana seureusna umuron tawadalika uti mangkono yati setan eta yusgiluhu itu ngariweuhkeun isi setan ka si murid ama jauh tina perkara huwa utawi isi murid eta bisorari kalan benerna ieu si mah nyahina payarjimu cenah maka balik ke si murid ama jauh tina perkara huwa si murid eta mutawajihun anu ngadep lahu ka ieu si mah tu akhirna teh digoda ku setan jadi tulus we beureun tarekat teh tulus we cenah ta amal ibadah tarekatna teh daya teka goda ku setan cenah kumaha atuh ieu jalan keluarna sangkan cenah setan ulah cenah ngagoda ulah bene waswas atau ereh setan ku urang awadawa udzalika ari tamakna mangkono itu si waswas setan eta kasatu dzikri nya sing loba we dikir inget ka Allah itu jenada oge nya kitu kana naon deui wariyadatu jeung sok ngalatih nafsu riyado carana hatta yarji'a hingga cenata balik anu jauh ti sumurid satosan setan kaituna wa tasun bakal hasil apa sumber naon arohatu kasenangan minta abi tadbiri tina capekna ngatur dunia walida qala ihtihadu kapima duminalak dalilun alanti masil basirah wal wala bisawab.